Bunga amat ya Allah. Geus lahir ke alam dunia. Suhaibah, kuari mah kulantaran maneh geus nyusuan anjeunna, sok teruskeun nyusuan, dimerdekakeun ku bunga-bungana. Kula boga Allah geus lahir geus pokona mah maneh merdeka. Na iku bunga-bungana Abu Lahab. Jariahna nu ngaran Suhaibah nyusuan Kanjeng Nabi, padahal hanya saminggu nyusuanana. Bunga diperdekakeun bari Abu Lahab teh ka ditu namakan jadi musuh Kangjeng, teu imannya namah kacaritakeun jagang ka di akhirat Abu Lahab teh kan dikanarakakeun. Tetapi kaunikanana asal poe Senen, asal poe Senen. Nah ya Abu Lahab teh diangkat tina narakana atau teu karasa panas. Ku bunga-bungana lahir Kangjeng Nabi ke alam dunia bari teu imannya na ka Kangjeng Nabi di narakana ditiiskeun poe Senen. Atuh komo urang Cilongo nya iman ka Kangjeng Nabi nya muludan bari jeung rada hujan ge. Pokona mah geus moal ka neraka bae lah. Endul anu tadi tukang gaplet teh sorga dul. Ka sorga endul, masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين الآية سداجان orang ngeraskeun pangaosan orang-orang mepet hujan heula. Doana anu bakal dibawakeun ku Kiai Haji Supendi. Urang ngaminan kabeh. Allahumma shalli wa li walidayya wa rahmhuma kama rabbayani shaghira. Orang baca doa teruskeun Rabbighfirli barang wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Manjur oge Haji Fendi. Sakieu manjur ih. Masyaallah. Ngadoa deui abi. Ya be hujan aja. Eta kene doana eta kene. Ya Allah ya Rabbi. Hujan kan? Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dinaungi ieu urang dikersakeun ku Gusti Allah kumpul di dieu
dinararaga ta'ziman wa takriman, ngagungkeun tur ngamulyakeun kana dilahirkeuna jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu urang berharap ka Gusti Allah mudah-mudahan urang jaga di akhirat dibere syafaatil uzma ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah berkat doa Kiai Haji Supendi, hujan bisa dipindahkan. Jadi lain hujan dieureunkeun tapi pindah, pasti di hiji daerah aya nu ngagebreg di hujan. Lamun aya nu kabanjiran tur aya nu kenteng nararagagan, tinggal nuduhnya na bae. Pernah terjadi di Padarincang. Di Padarincang haul Ki Suhaimi, hujan gede luar biasa. Akhirnya pas Kiai Haji Supendi ngadoa, hujan reda, alhamdulillah. Etalah nu pernah terjadi babanjiran teh, nu aya nu maot nu di mobil teh. Mantak ka polisi geus ulah hese-hese tinggal nangkep. Iya, iya. Tapi ye sajam doang ge kurang ge hujan deui bakal. Sebab di ditu di kadieu gede hujanna ku ireung ditu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, meme nyaritakeun maulid bisi di Cilongok aya nu hajat di mana bae ya panggil ye. Maksudnya bisi hayang eureun hujan ngan kukudangna gede. Ya nama teu beunang teu diberkatan aja hujan deui bae. Lamun urang kamari maulidan pertama di Asem, alhamdulillah nyaritakeun tentang bahwa Kangjeng Nabi urang eta ternyata horenganan leuwih ti heula. Diciptakeunana tur diangkat jadi nabi nabatan Kangjeng Nabi Adam alaihis. Diciptakeunana ti heula tapi diturunkeunana pandeuri. Dina kitab Taurat geus dijelaskeun bahwa engke bakal aya Nabi Isa alaihis salam. Zaman Kangjeng Nabi Musa agama ngaranna Yahudi. Kitabna Taurat nabina Kangjeng Nabi Musa alaihis. Di Taurat geus dijelaskeun bakal aya nabi ngaranna Isa. Di waktu turun Kangjeng Nabi Isa, alhamdulillah agama ngaranna Nasrani. Kitabna Injil, nabina rasulna ialah Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Di kitab Injil geus diterangkeun, berikut di kitab Taurat jeung Zabur, engke bakal aya nabi akhir zaman ngaranna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nasrani teu salah di zamana, Yahudi teu salah di zamana. Ngan mun kuari di zaman Kangjeng Nabi Muhammad masih kene Nasrani jeung Yahudi atau kadaluarsa. Kadaluarsa. Di zaman itu mah bener, di zaman kuari kurang bener. Sebab geus aya Al-Qur'anul Karim.
Kanjeng Nabi nyaritakeun meh-meh. Memeh Kanjeng Nabi turun teh aya zaman fatrah. Zaman fatrah teh zaman pegat syariat. Sabara tahun zaman fatrah? 500 tahun. Di saat 500 tahun teh setelah Kanjeng Nabi Isa diangkat ke langit, jelema acak-acakan. Didinya Taurat dipake deui sawareh ku Yahudi, Injil diteruskeun sawareh ku Nasrani. Dimodip-modip-modip, ditahrib-tahrib-tahrib, dirubah-rubah kumaha kahayang. Akibatna 500 tahun tersebut teh Masya Allah numabok ambalaya. Kacilongok-cilongok numabok. Tatangga Rusdi marabok. Tatangga Haji Masuri marabok. Si Endul manggis bugu. Tama biang. Nyana pengedarna cepu nanya sial kesindul aduh prostasi gara-gara ngebengkel hese jadi cepu tewa kabek tuh itu mabok di zaman patra diteruskan kurang cilongok. Ngan untung lain orang Cilongok asli KTP nama nu Lampung nu Palembang orang Cilongok nama leuwih teula. Gusti Allah nu agung asa zaman patra baheula zaman patra seperti kitu orok mabok remaja remaji mabok geus puguh kolot etalah zaman patra jelas syariat. Asal geus mabok bae atuh geus. Kabela dituna noelan simba. Ya Allah, ya Rabb. Jadi di zaman patrah mah percis kos hewan. Aya gejak kotok endogan, haju nijileung leuman, kemudian megar. Terus diparaban ku indungna. Gede anakna jadi jago tekebel indungna ditumpakan sial tak kotok. Masya Allah atuh kunaon di Cilongok jadi kos kitu ku ari. Na'udzubillah min dan lain di Cilongok iyo Cilongok itu Cilongok iya memang biangna. Gusti Allah lu aku zaman patrah seperti gitu mbe reneh anakan paraban ku indungna gede-gede-gede-gede mbe lalaki mbe na. Ngomong ke mana mak tiris mak siap ke mak iya mak tiris yee neangan sejen lain gitu mak mendingan emak be lindek mama sial tak mbe goblok. Ya Allah ya Rabbi atau neangan kali itu cek gili bedan di aing bae. Lah, mak, mak, mak. Si mana nonggeng deui sial. Ya Allah, ya Rabbi, eta zaman patra. Zaman patra mah seperti eta. Anak ka emak, emak ka anak, bapak ka anak. Dan selanjutnya selanjutnya eueuh syariat patra ngaranna ge. Masya Allah Karim. Kunaon haju dilanjut ka zaman ayeuna? Zaman patra eueuh syariat. Numain gaple hambalai judi eta endul nu mantak gendut beuh balak genep malulu ya Allah cimplong kunyana dileg-legan mantak eta lamun ngising deuleuh ge waduh nah ieulah zaman patra geus araya kabeh kuari nu ngaran mabok zaman patra hambalai berjamaah saimah saimah sakampung sakampung na. Kemudian zina kitu keneh zaman fatrah mah kitu keneh judi luar biasa
pembunuhan-pembunuhan nu mantak nyana di ditu nyieun kapilah-kapilah. Makin loba kapilah makin kuat nyana persatuanana. Ketika kuat persatuanana nyana ngadominasi ka rombongan-rombongan jeung kapilah-kapilah anu leuwih leutik, dijadikeun mangsa lah kapilah nu leutik ku kapilah-kapilah anu gede. Teu aya hukum syariat, nu aya adalah hukum kekuatan, disebut rimba. Mana nu kuat, mana nu gagah, etalah nu menang. Kitulah seputar zaman fatrah. Perlu dikanyahokeun memeh turun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaranna zaman fatrah. Saat di negara unggal negara sadunia teu jelas, leuwih-leuwih di Saudi Arabia, Jaziratul Arab, dimimiti Mekah, Madinah, Suriah, Baghdad, Yaman, terus dijelas. Maka tanggal 20 April tahun 571 hari Senin, Allah ngalahirkan seorang manusia, afdalul makhlukat, Nabiuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nuti ditunati Kangjeng Nabi Adam, terus ka Kangjeng Nabi Isis, naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminah az-Zukriyah wa khusuhal qaribul mujibu bi an takuna umman lil Mustafa. Terus pindah min karimin ila karimin wa min syarifin ila syarifin, pindah, datanglah ke Sayyid Abdullah. Ketika Sayyid Abdullah sepermakna sperma Kangjeng Nabi aya di dirina, eta Sayyid Abdullah masya Allah kase kase biasa, aya sperma Kangjeng nu bakal dijatuhkeun ka Siti Aminah. Masya Allah, eta awewe teh teu kuat hayang neuli Sayyid Abdullah bade datang ka ngarerinti. Aya nu teu dahar sapoe-sapoe peuting asal neuli Sayyid Abdullah seubeuh. Aya nu dua poe da peuting asal neuli Sayyid Abdullah bae seubeuh we. Ku kasep-kasepna lapar leungit. Neuleu kasepna Sayyid Abdullah lain Sayyid Abdullah, tapi aya calon Kangjeng Nabi nu aya di pundakna, nu aya di punggungna, kabawa ka asep. Awewe anu saminggu teu dahar asal lapar neuleu beungeutna seubeuh. Asal lapar neuleu beungeutna warg, masya Allah. Ialah keistimewaan Kangjeng Nabi urang. Kakarak aya di awak Sayyid Abdullah bae geus kos kitu. Sabalikna urang keur seubeuh neuleu haji panik, masya Allah lapar. Lapar haju neuleu haji Masuri, waduh tambahnya lapar nya belung. Atuh geus kitu. Sabalikna teh mah. Urang keur seubeuh neuleuh haji Masuri, masya Allah. Azana hendak dah hendak gitu. Ayah nukus gitu jelemanya. Diciptakan gugus ya Allah, asal nulah hendak, asal nulah hendak. Nes gugus iya mana? Macam-macam. Segitu dijasan ya, tuh tetap hendak hendak banyak. Masya Allah kari. Nah ialah Sayyid Abdullah. Begitu Sayyid Abdullah langsung nikah jeung Siti Aminah, kemudian jima, pindahlah sperma ka rahim Siti Aminah, ngahiji jeung ovum, ngadadak Siti Aminah pikar sepeun jelema. Eueuh jelema anu henteu seneng ningali Siti Aminah resep. Mantak awewe lamun geura hamil kadeuleuna geulis. Heh kadeuleuna geulis bae heran. Budak santri mah hajuna resep kanu kanu reuneuh bae heran. Atuh ka kebo-kebo reuneuh resep budak santri mah. Si Hajas. Meureun kebona eta geulis meureun. Anak teh asal deuleuh nu reuneuh bae, ya Allah ya Rabbi, geulis amat ta kebo. Atuh ciuman ku si Allah. Lamun aya awewe reuneuh teh beda sinaran. Sinaran
Siti Aminah luar biasa. Gelisna ka binabi. Masya Allah karim. Dicaritakeun terus dina berjanji mah bulan kahiji, bulan kadua, bulan katilu, bulan kaopat, bulan kalima sampai bulan kasalapan. Hartina perbulan-perbulana ieu kadatangan nabi-nabi, impian-impianna kapanggih jeung para nabi. Etala nu sok ngayuni ngaranna. Mentak lamun awewe keur hamil teh ngimpina aya nu ngimpi kaisingan kotok. Iyuni teh kotok. Anakna bakalna yuni teh kotok. Iyuni teh kotok teh teh kotok mah pan boro-boro, boro-boro di ditu, di meja ge dicempal bae pan teh kotok. Di kursi dicempal. Tah lamun aya jelema geus yuni teh kotok geus. Kajen teuing diimah sorangan ku indungna nyingkir sia. Yuni teh kotok eta. Geus gubuh babaturanna disingkir-singkirkeun bae. Teteh yuni teh kotok nu bagus mah yuni kembang. Mentak pandian ku kembang. Jadi dukun ieu mah tuh. Supaya bagus. Lain kitu. Keur hamil bacaanlah ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Terutama salakina. Pamajikanna hamil sok ngedengeng. Bacaan ku salakin udah pakai baju sih apa nggak suado tiga lahiran ini mah masya Allah dek diberi jampe ya se bacaan wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha sampai selesai tiupkan kuari ti dia tiluhur heula ka handap adung geus sakitu puas ha kuari bacaan deui wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin tiupkeun ku ari ti handap kalu setek bismillahirrahmanirrahim wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zumara sampai nu tadi ku ari ti dulu tadi gede ka handap terada leuwihan saya ti leuwihan maksudna abeh babari kaluarna abeh ngeunaheun abeh ulah aya kendala eta jampena catet eta di samping geura hamil bacalah surat Yusuf abeh kasep kos Kanjeng Nabi Yusuf. Kanjeng Nabi Yusuf kan kasep ibarat samangka dibelah dua sabeulah ku Kanjeng Nabi Yusuf sabeulah deui kabehan urang kabehan. Itu untung rusia irungan ge. Petet-petet ge teh sabeulah samangka ku kabehan urang masyaallah. Tuh Kanjeng Nabi Yusuf mah samangka sabeulah ku sorangan. Loba nu kaedan-edanan ku Kanjeng Nabi Yusuf. Masyaallah na ieu awewe seringan maca surat Yusuf salakina gitu kene. Seringan maca surat Maryam. Nah, nu tadi etalah jampe paranti nu hamil. Siti Aminah ditanya, kumaha ieu ketika hamil apakah karasa? Hamil teu karasa nanaon. Sugan karasa berat, masya Allah. Cik Siti Aminah teu pernah ngarasakeun berat seutik ketika cek. Walamma tamma min hamlihi syahrani ila masyhuril aqwalil mukhtalifatil marwiyah tufiya bil madinati syarifatil munawwarati abuhu abdullah barang dua bulan Siti Aminah hamil ya karim Sayyid Abdullah nawafat maut Sayyid Abdullah nu kasep teh di Madinah budak di jero beuteung geus teu boga bapa pinabieun pi rasulin Allah nu ngatur boro-boro harta kakayaan
bapak nage maut di Madinah. Kumaha Siti Aminah ketika maut ngadoa langsung ka Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Gusti maha sagala-gala. Tumpuan abdi salaki anu direncanakeun ku abdi bakal ngurusan anak tapi kehendak Gusti lain. Abdi pasrah segala rupa ka Gusti, nyanggakeun sadaya-daya mungkin ieulah anu terbaik pikeun abdi jeung anak abdi. Seuri Siti Aminah. Seuri sugan ceurik Siti Aminah henteu pasrah ka Gusti Allah. Percis kosoran Cilongok we kitu. Cilongok Cilong kitu tenang we. Sia kurang seserian we geus boga nu anyar. Sial jasa. Orang Cilongok pisan. Porenganan selingkuh. Na'udzubillahi min dzalik. Kontu tama intermeso tam. Setelah selanjutnya dan selanjutnya nayalah lahirlah Kanjeng Nabi pada tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin sakumaha tadi dicaritakan. Begitu borosot lahir ke dunia sinar cahaya nyorot saimah-imah terus kaluhur. Urang Mekah kaget aya cahaya anu luar biasa. Lamun urang geus ka Mekah, ieu Masjidil Haram Baitullah naik ka arah wetan. Eta di dinya aya Maulid Nabi. Tempat lahirna Kanjeng Nabi masih aya ayeuna. Didoser geus puluhan kali didoser deuk dileungitkeun ku pemerintahan Saudi Arabia, potong doserna. Urang Arab kan Wahabi. Nyana mah teu percaya kana karomah-karomah. Nyana mah teu percaya kana leluhur-leluhur kuskaran itu deuk dipiceun. Tapi kersaning Gusti doser parotong bae. Nah, ti kerajaan Salman nu ayeuna bakal berubah insyaallah. Saudi Arabia kuari deuk berubah menjadi Sunni. Wahabi bakal dipiceun mun ieu kesampaian insyaallah. Jadi engke bakalna urang mun ka Mekah ngeunaheun zarah. Haji Mazuri mah geur matu bagi zarah di Mekah na haji ku Wahabi diulah-ulah tu kamayangan cakna aing mah ngeunaheun cakna tapi engke mah bebas zarah insyaallah kuari anu dipenjara geus 200 pangeran ngetembak geus genep pangeran bahkan masih kene aya 100 pangeran bakal dipenjara ieulah biang-biang korupsi di Saudi Arabia jeung biang-biang Wahabi insyaallah lamun ieu laksana bakal berubah menjadi Sunni ahli sunnah wal jamaah sebab diteliti ku Raja Salman kekacauan-kekacauan ternyata adalah ti Wahabi. Saat di Indonesia kuari kerjebarkan Wahabi justru di Saudi Arabia kuari dek ditumbangkan ke Wahabianana kersaning Gusti seperti etalah. Nah langsung diurusan nu ngabidana nage langsung Siti Asia. Berikut bidadari secara gaibna tidinya langsung dibedong disusuan langsung ku Siti Aminah nu pertama sehari dua hari kemudian disusuan deui ku Siti Suwaibah. Siti Suwaibah ieu jariah Abu Lahab. Abu Lahab boga amat ngaranna Siti Suwaibah. Kubungah-bungahna Siti Suwaibah dipanggil ka dinya nyusuan. Saeunggeus teh nyusuan nyana bebeja ka Abu Lahab. Tasi mana anjeun? Aminah ngalahirkeun anak kasep jeung lucu. Ajuh kula milu ngurusan. Cik Abu Lahab teh ieu nu aya di Injil teh anu bakal turun ti Abdullah jeung pasangan Aminah. Bakalna lahir seorang nabi ialah Muhammad. Cik Abu Lahab bunga amat ya Allah geus lahir ke alam dunia. Suwaibah kuari mah kulantaran maneh geus nyusuan anjeunna sok teruskeun nyusuan dimerdekakeun ku bunga-bungana. Kula boga Allah geus lahir geus pokona mah maneh merdeka. Na iku bunga-bungana Abu Lahab jariahna nungaran Suwaibah nyusuan Kanjeng Nabi
padahal hanya saminggu nyusuanana bunga diperdekakeun bari Abu Lahab teh ka ditu nama kan jadi musuh Kangjeng teu imannya nama kacaritakeun jagang ka di akhirat Abu Lahab teh kan dikanarakakeun. Tetapi kaunikanana asal poe Senin bae asal poe Senin nah ya Abu Lahab teh diangkat tina narakana atau teu karasa panas ku bungah-bungahna lahir Kangjeng Nabi ke alam dunia bari teu imannya na ka Kangjeng Nabi di narakana ditiiskeun poe Senin. Atuh komo urang Cilongo nya iman ka Kangjeng Nabi nya muludan bari jeung rada hujan ge. Pokona mah geus moal ka neraka bae lah. Endul ya endul. Anu tadi tukang gapleh teh sorga dul. Ka sorga endul, masyaallah. Bahkan nyana jadi pamimpin ka di ditu. Jadi pamimpin, ayo. Mana anak ku anu make balak genep teh sorga. Cek malaikat ku jadi koskiah teh ya. Lantaran cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cacak-cacak Abu Lahab ngan sakadar bungah ku lahirna hungkul tanda kelahiran tanda kabungahna lahirna Kangjeng Nabi diperdekakeun ngaran Suwaibah sebagai jariahna di akhiratna datang ka ditiiskeun poe Senin. Masyaallah tuh komo urang baca selawat ja urang mah osok pan sanajan bari tilu ge tilu tas salatna tilu osok tilu mah benernya anu osok mah aja masuk itu sabarai mas bangun tilok gimana lebengat tak ada le tilok asal tilok lain dari sinaran masuk macam solawat mah asalnya iya masya Allah kari lebengat pula datang dekat macam solawat ayah jelema di Baghdad susah jasa tapi rajin jasa macam solawat mah poe eta nyana boga anaknya genep iwih jang masak duit teu boga musyawarah nyana jeung pamajikanana poe eta ka ja urang ieu susah bae geus kibé lah ayeuna mah imah urang jual urang belikeun ka nu leuwih handap tibatan ieu sesana urang pake usaha sebab ieu geus eueuh jalan heuh nya jeung teh hasil musyawarah alhamdulillah nyana nawarkeun lah kaluar ti imah keur meujeunna nawarkeun imah ayalah babaturanna ngaranna Sufyan. Cek Sufyan teh ente ieu nawarkeun imah emang kunaon? Susah jasa kula. Hese jang dahar-dahar aja anak genep. Maksudna ieu deuk dijual teh neuk dibelikeun ka nu leuwih sederhana sesana deuk dipake usaha. Geus eta mah urusan maneh, ku ari mah poe ieu aya eueuh jang dahar. Namun deuh jang dahar ketungguan. Sufyan langsung meuli roti jang anakna genep jang manehanana jeung pamajikan dua. Jadi genep jeung dua sabaraha? 8. Dibere 8. Tek. Jeh geus gara ka imah lah. Gampang ngajual imah mah ieu kana dahar bae. Di Baghdad makan roti dahar. Dibawa ku nyana ka karak salengkah dua lengkah. Salengkah dua lengkah. Aya anu baramaen bari ceuri kuruma neuleukeun roti. Makna jeung anakna tilu dibawa neuleukeun roti bae. Cak yeuna aing can datang ka imah roti geus anu neuleukeun bae. Asana teu wasa amat. Geus neuleudeui kicep deui neuleudeui kicep deui ka roti. Cak indungna teh beuh kula geus dua poe, dua peuting teu dahar. Tuh kan kula janji setengah jam bangun deuk turun deui hujan. Terus kajen angin geus aya doa deh angin geus ada aya geus teu sanggup pun mesti ngagebrek burung pede jana ngadoana teu pede atuh doa nu tadi deh dalamun aya hujan doana nu tadi ngan hadiah heula ka Syekh Nawawi hadiah heula ka Syekh Nawawi matak tadi kula hadiahna di ditu ila hadrati syekhina al-mukarram syekh Nawawi al-Bantani al-Fatihah. Tuh beres doa eta Syekh Nawawi baheula waktu di Mekah ketika hayang turun hujan doa eta. Ketika ngagebreg bae Syekh Nawawi dipanggil deui ieu hujan teu eureun-eureun. Nawawi,
coba nggak doa deh, doanya eta deh bae. Robi firli wali wali daya warji cakurang arab eta deh doana. Dek nurunkeun hujan eta, dek ngerenkeun hujan eta kene. Mentak pernah diputat hajat. Kemudian manggil Haji Pendi mamacana hujan. Kemaribis. Haji Pendi dipetakeun doa, gua geprek datang ka subuh. Datang ke subuh sama Masya Allah, datang ke ini rarungkan dia tidak, artinya ada balik aja tentu Bapak Baca dari berberekat dua kali hiji diputat, nomor hiji di mana itu? Itu kos gitu ceknya depan, cena dibaca kukulah menjadi kos gitu doa salah nyambatnya terus aja terus gerimis letik tuh cek gue lagi setengah jam bener baik guys, coba cepet baik lu tadi dongeng lah. Begitu manehanna bebeja bahwa ieu teu dahar 22 peuting geus deuleukeun ka roti bae teh anakna. Indungna ditanya, "Aya ditu boga anak sabaraha?" "Genep sarua siji ngai." "Aduh, lamun dibikeun gawe anak teu dahar." "Geus lah, aing mah tanggung susah cek kan." Jadi bikin kabeh kan, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali maca shalawat." "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala." Kajian batur udah. Aing mantek ge kajeng. Tirinya nawarkeun imah deui, ngalamun bae nyana. Kapanggih jeung Sufyan, can balik nyana. Emangna pan eta can dalahar anak? Dibikeun ka Pangkal Tobar main. Kuari mah geura datang ka imah. Itu di imah aya nu mangmawakeun dahareun. Inumeun deung sajabana, wallahu alam ti mana? Kula ge teu nyaho. Ngan ieu masyarakat sekitar eta geus daratang ka dinya jeukeur di babagi. Nya nganeng beci. Nu bener ieu, Masya Allah, coba geura datang ka ditu. Nya geuraan bae percaya teu percaya nyana. Begitu leumpang-leumpang bener di mana? Puping. Pan ieu ngadadak saha nu mawa. Nya datang ka dinya dipeluk ku pamajikanna, ka Masya Allah, ya kekiriman kakak puaranya. Kekiriman kakak. Sini bener ya. Iya tadi ya tamu tadi, cina kakak meuli di ditu segala bubuahan, segala tim makan jeng duit-duit tadi tadi bagikan panku kakak atau masyarakat kesiba bagikan jeng duit-duit na. Titaku sah, cina titaku kakak. Aing bingung ya kasihan. Kumaha lalakon. Masya Allah Karim. Ngeskos gitulah kejadianannya. Nyana ge kaget ternyata begitu dibikin kabar ramaen teh malaikat turun ngarupakeun salaki seperti etala dititah ku Gusti Allah. Iyalah kejadian sholawat nu ajaib nu mantak kula ngadenge Haji Masuri di Masjid Bunga jeung Haji Bahri maraca sholawat bae tadi masjid bangunan segala apa non gitu ngar ketua maraca sholawat bae tadi bangunan bari geus laleh ieu ku rokok tapi tah ieu aturan di masjid maca shalawat bae tasbih kaluarkeun ngajiwi hayu di masjid teh maca shalawat da kieu teh tasbihna ulah hiji 10 jang jualeun maksudna lain maca shalawat jualan tasbih tah ieu kaajaiban na ieu mah kacaritakeun ieu mah panjang lalakona lantaran ieu geus penting maotlah si keluarga eta selesai engke kiamat sanggeus teh kiamat kacaritakeun digiring ka mahsyar timbang amal begitu ditimbang amalna salat kurang bagus zakat puguh jelema susah amal-amal nu lain bagus korenganan nyana teangan sasolawat solawat na doa dibandingkan jindu lain garoreng otomatis solawat ele jas solat na kurang bagus kebagusan solawat tetap ele tetap kakenca cek malaikat iya mah mesti neraka cek malaikat nu sejen coba ayah amal nu sejen awa periksa periksa nyana babantu ka tatangga aya eueuh coba sugan aya amal-amal selain sholawat eueuh sholat teu bagus puasa teu bagus haji kitu kene tahajud tilok
duha komo duha mah pak belit jeung pabrik dan saya solawat tuh doang nu dianggap bakal menang teh eleh kabeh kenca diteangan amal nu sejen dikorekan iya mah keputusannya mesti neraka kehelah cak balik katu sejen pasti ayah ya ahli solawat kajen kukum lagi ayah periksa ayah nu tadi teh ta sodako kapangi saat susah teboga nanaon nyana sodako roti nujang anak pemajikan tea bari nyana nalangsa jasa tapi berani sodako tur nyana ngecelakkan cai mata nele fakir miskin anu leuwih berat tibatan dirina jeung keluarga itu na ceri bara mental nyana lagi ceri nah ayah ya amalit timbang begitu ditimbang plek eta ngageser teng nyana ge ngahaneng bae kitu kan kos kebodi etek jadi lempeng nyana ge deg-degan bae masyaallah nah lempeng kitu iya lempeng kecak malaikat kudu kubayar tetap air lempeng keman can boga maziah can boga kalewihan iya can bisa dikasorgakan neangan deh amal ayah tak amal ngecelak cai mata ku karunya ke pakir miskin nyana ngerasakan lewih berat tibatan keluarga na ceritlak ditimbang plek masya Allah nyana didinya kaget ya Allah ya Rabbi nyaho kitu mekabeh kuaing segala rupa disedekah-sedekahkeun cakene sakiki bogana ngan sakitu ge nang pamere eta geus nyajadikeun amal anu luar biasa nah ieulah didinya langsung cek malaikat berarti ieu mah kudu dikasorgakeun tah amal teh dua hiji solawat ngan teu ngangkat ku solawat lantaran nyana ieu ngan sasolawat-solawat teh doang tapi tina hikmah solawat hati jadi leles sehingga daek gura bere nah iyalah solawat ka Kanjeng Nabi teh bedas sebab hikmahna tina maca solawat daek mere lamun orang nyaritakan berkah keberkahan tadi caritakan ku Habib teh emang berkah ku mak berkah mak iya lamun orang dahar hasil daharna digunakan kemana lamun iya hasil daharna daek dibawa ibadah teta dahar ngarana berkah lamun orang mobil boga kendaraan iya kendaraan dibawa kemana dipakai kemana lamun kendaraan dipakai ibadah ya ke masjid ya zara iya kendaraan ngarana berkah lamun orang boga pemajikan orang teh mawa anana karena ibadah bae lamun orang mencat sholat cek pemajikan kak bisa sabar aja sholat kak neng ulah mikiran kula kula mangke deui kesalah kita mah bisa neng jan mante eta pamajikan lamun ngahayu-hayu kana ibadah bae eta pamajikan berkah dan selanjutnya masyaallah karim na ieulah maziah shalawat ka Kanjeng Nabi urang sering maca shalawat ka Kanjeng Nabi ieu boro-boro urang Abu Lahab teu pernah maca shalawat teu iman ka Kanjeng Nabi ngan sakadar bunga kulahirna Kanjeng Nabi jariahna nu ngaran Suwaibah diperdekakeun di akhiratna asal poe Senen diangkat asal poe Senen ditiiskeun dikurangan siksaanana nu mentek lamun urang engke ka neraka misalnya Haji Pendi ka neraka Haji Pendi misalnya ka neraka ya lantaran ku harina sok maca shalawat teu panas teu panas engke di neraka ge ya Nabi salam alaika urang neraka ge kaget ku Haji Pendi bisa ya Nabi salam di dieu muludannya di neraka ya Rasul salam alaika ditonton ku urang neraka kabeh berarti mah ngaji ka neraka wayahna nya ima tiis maksudnya tiis dah ka neraka tiis teu ngajawab ya kan ku embung meureun nah ieulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tidinya Kanjeng Nabi disusukeun ka Siti Halimatus Sa'diyah
Datang ka 5 tahun, tahun pertama Kanjeng Nabi langsung dibawa ku Siti Halimatus Sa'diyah. Tahun kedua dilahirkan Kanjeng Nabi, lahirlah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tahun katilu, tahun katilu berarti Sayyidina Abu Bakar Siddiq bakal jadi mitoha Kanjeng Nabi teh ya. Leuwih handap umurna tibatan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahun katilu wakilah tahun kaopat Kanjeng Nabi dibaringkeun ku malaikat Jibril. Ketika dibaringkan Siti Halimatus Sa'diyah ningalikan kaget aya sosok manusia nu berbeda dua, nu hiji ngabaringkan, nu hiji melek dada nakadi. Siti Halimah teu kicep-kicep kieu bae ningalikan. Berikut dulur susukna ningalikan bae kaget. Muhammad dibunuh. Siti Halimah ningali kaget. Ternyata horeganan dibersihan umur 3 tahun wakila 4 tahun Kanjeng Nabi geus mulai dibelek. Mantak urang boga anak umur 3 umur 4 geus mulai kurang kudu dipagahan alif batas. Didinyalah Kanjeng Nabi terus dibelek, diberesan. Siti Halimah kaget, kasieunan, saeunggeus da kasieunan, maka Siti Halimah sadia ka 5 tahun mikeun deui ka Siti Aminah. Hujan geus mulai diturun deui. Iya ma insya Allah diteruskan kurang mantas bulan ini dia ke mana ya? Ke mana? Iya malam nanti ya? Hah, ini mah jadi sekretaris ya harus saya biasa. Heran ini mah. Itu nyawa jadwal aja. Ah malam naon? Ah malam satu. Iya dilanjut. Kakarak datang ke tahun kelima. Kanjeng Nabi dikembalikan ke Siti Aminah. Lantaran Siti Halimatus Sa'diyah kasieunan. Nangke urang lanjut tahun 5, tahun 6, tahun 7 sampai berikutnya tamat mual ke di Cilongok bakal. Nya, jadi ieu bae terus dimimiti kamari ti dinya geus dimulayan, bari datang ka tahun kalima urang ditutup heula sakieu dilanjut ka ditu insyaallah malam Sabtu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina wa sahbi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin, Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anfa'na bima'alamtana wa'alimna ma yanfa'una, wazidna ilman wa yakinan, wazidna ilman wa yakinan, wazidna ilman wa yakinan, walhamdulillahi ala kulli hal, wa na'udhu billahi min kulli hal ahli an-nar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.